anjing. Kututut. Pamanehanana. Aing ka babawa. Sampe nyona naon. Nyolokeun saha teh galon. Beda saha. Emangna galon ku cai kitu? Hah? Emang galon ku cai? Lain. Ku naon galon? Minyak. Di mana mah galon mah ku cai. Minyak. Galon mah lain ditinju. Yo, beungeut maneh mah maneh cicing oge geus salah anjing ngomong-ngomong. Heeh, sudah eta aing teh tara loba ngomong, aya teh cakan cicing ge disalahkeun. Heeh. Udah maneh mah cicing geus salah, cicing mah. Teh aing kudu bilang wow gitu. Di mana-mana ge mun cicing mah salah. Tah anjing nih. Lamun gerak maju. Susah. Ah cicing mah di mana-mana geus salah, cicing mah Jep. Nya Jep. Tuh. Cicing mah di mana-mana salah, cicing. Aing teh salah urang keur Ki Ido mah mundur. Si Jepri sarwana. Keur Ki sok maneh mundur, dah salah. Di mana sih Ki mundur? Oh. Di mana Ki mundur? Lain aing keur Ki Ido mah mundur jeung asup. Salah saha anjing? Sok sia. Oh. Nah, maneh sate sate. Eta mah empat nakam kitu. Lain, doma kututut.